Polwates ke Kabupaten Sumedang dilakonan kelawan mayeng ku pihak Polres Sumedang. Pihak kepolisian nyedekin posko penyekatan di sawetara tapel wates gesayaga. Jadi tayi alasan ke warga nekad mudik lantaran bakal disinabali ke daerah asal tur di tapelan stiker. Kapolres Sumedang Turta Rengrenganana ngokolakeun pamariksaan ka sajumlahing posko perbatasan jalur asup di Sabudeureun Kabupaten Sumedang. Dinanas-nasna eta kagiatan teh dilakonan keur nyinglar warga nu nekad mudik ka lemburna. Di wilayah Polres Sumedang kacatet 12 lelewek posko disayagakeun di sajumlahing tapel wates sarta jalan tembus anu dierong bakal diliwatan ku nu marudik. Kapolres Sumedang AKBP Eko Prasetyo Robian tongebrehkeun posko penyekatan mangrupa salah saeji tarekah utamana pihak kepolisian lebah nyinglar sarta ngurangan sumembarna COVID-19 di Kabupaten Sumedang. Termasuk untuk wilayah Kota Jawa Barat bagi kendaraan-kendaraan yang dinyatakan tidak lolos dalam operasi ketupat budaya, dalam arti bahwa itu adalah kendaraan pemudik, maka akan dilakukan penempelan stiker berwarna merah di kanannya. Sehingga kami himbau agar warga yang berniat mudik nanti di atas tanggal 6 harap mengurungkan niatnya karena kami sudah menyiapkan berbagai skenario untuk melakukan penyekatan terhadap pemudik. Tapi kayana sabebara posko di tapel wates lawang asup jeung kaluar Kabupaten Sumedang keur memejehna diwangun. Lian tinyorang pemeriksaan posko penyekatan, Kapolres G masrahkeun stiker jeung buku panduan ka anggota di saban posko pamahing mudik. Anungkena bakal ditapelkeun ka kendaraan warga narekad mudik anu ngalalar ka eta leuweuk. Diki Guntara, Bandung TV.